ikhtiar. Sakitu geus tes swab sagala geus lulus geus teu gering cager sehat. Make ulah bijil. Masih kudu cicing di imah 2 minggu geura ge. Mending maneh ulin ka ditu neangan dahareun. Urang mah teu kaharti we teu kaharti mawa surat sehat ge nan. Teu bisa we bijil teh angger kudu dicicingkeun cenah di imah. Geus cung geura ulin. Embung tak rek jeung Titin wae ha. Cicing atuh di dieu baturannya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sahanya? Ah, ah, euy. Naon ya? Eh, Pak Lurah. Dikait segala ieu teh. Ngapa? Apa tadi dinya we, didinya, didinya, didinya. Bapak tuh pan abi mah sehat tos cek rapid. Ye, pan kieu nya. Pak Lurah ka dieu teh ngahaja, tos tos ngobrol di dinya we tos heula. Ngahaja ieu bapak ka dieu teh maksudna ek ngelingan gitu nih. Jadi wayahna ayeuna teh daku aturan gitu, meureunanan can 2 minggu mah wayahna we heula gitu. Di bumi heula gitu wayahna. Atuh da meureun abi kesel bapak ih. Ih, wayahna heula. Wayahna sing kesel oge na. Atur bapak ih. Geus wayahna heula ayeuna mah pan ngajaga aturan, ngajaga omong masyarakat gitu pan si masyarakat teh sarieun kumaha ku zaman Atuh ayeuna. aturan-aturan keun bae atuh bapak we nanti sieun yuk baturan ieu. Ulah kitu. Ayo pala ya abi kesel tuh da geura paulang-ulang di baturan meong geura ge. Sakedeung mah atuh moal parulah mah. Bapak mah bener Pak. Bener lah bener. Oke si Abah ka dieu, baturan jeung si Abah ka dieu, abi kesel atuh da bapak eueuh batur ih. Ulang-ulang. Gampang eta mah, ke masalah ieu mah kitu we meureun ti parulah mah. Wayahna can 2 minggu mah gitu da kasengker ku aturan ayeuna. Wayahna we di bumi heula gitu. Nuhun atuh Pak. Ah, Nuhun di bumi kumaha heula deui. gitu. Nya atuh ari kitu mah Pak meureunnan abi kedah patuh, kedah nurut meureunana. Sok sing nurut gitu nya. Lantaran lah da ku warga ku masyarakat zaman ayeuna pan kitu nih. Sarieun gitu ku zaman ayeuna. Nya lah uhun lah keun bae atuh da ieu sehat mah abi ge sehat. Oke ari tos kitu aturan mah nya. Ya, Kumaha deui doakeun ku bapak sing geuwat-geuwat enggal sehat ah. Ada sehat bapak teh. Oh lah sok. Ka bumi deui wae ayeuna mah sok. Mohon Pak siap. Jadi moal maliran kita mah ngopi. Moal entos we di dieu. Sok ka bumi deui kalebet deui. Oke Bapak siap. Ah, ayo assalamualaikum. Waalaikumsalam. Heueuh, boro-boro panggil ngopi ieu. Jauh. Pesen atuh. Pak Lurah. Eh, Pak Lurah. Iya. Tos di mana? Ya perlu biasa sih itu. Ka dieu tuh. Mampir, mampir Pak Lurah. Ya, siap. Ah, beri sekali ya. Lurah kita ieu tos di mana bae Lurah. Heeh. Eta Pak Lurah. Cicing kalau kaseurin. Ningalikeun masker Pak Lurah jiga domba Sydney. Kalah punten Pak Lurah. Teu lain kalah tisopan domba teh sana domba Sydney atuh. Kan harus menggunakan yang baik lah ngawir gitu. Lain domba Sydney, jiga Banggala bukan. Ampura Pak Lurah, ampura. Aduh, dah. Ya abi mah punten ya, ieu kakarang maskerna unggul. Geurang mun dibuka kopeahna. Kumaha kitu Pak Lurah? Geurang buka kumaha nih? Jiga sunggokong aya. Anak lu Sok ngawirang we ka kolot teh. Ieu mah hareureuy hampuraeun ieu mah hareureuy. Jiga dawegan Hampura Pak Lurah. Jiga dawegan ku ieu, dawegan ku bajing. Nu diajul tadi lain. Teh hampura Pak teh nya. Hampura tapi da siga tuh teh nya mah tuh. Iya, ketang Pak Lurah sebenarnya mah liwat teh nya kapalang peda dieureunkeun. Maksud di mana, Bah? Tas di mana di bieu teh? Tas nyamperkeun titin. Nya. Bah teh gitu. Pak Lurah teh. Titin. Apaan? Titin eta belah dinya kamulang ke Jakarta nih. Oh. Terus di kumaha? Titin di kumaha? Karantina tuh di kumaha karantina. Sok suudon wae. Oh, Karantina atuh bae karantina mah beunang ku ieu. Lain. Covid. Corona, Corona. Corona. Gitu. Aya aya si Abah tuh, si Abah. Ka mana ka masjid jiga batu keadaan. Kadang. Weh, Bah, Ieu, Bah. ka dieu heula tuh. Eh, Pak Lurah ya, Bah. Dieu. Eh, kadan. Lah, beurang keneh waktu ge. Lila keneh tuh kaburu ka dieu heula. Ka dieu heula. Aya Pak Lurah Aya ya, ka dieu, Bah. kaburu. Aya Pak Lurah ya, aya Pak Lurah. Bah, dieu, Bah. Sok, sok, ka dieu, Geus ka teu dieu. kacirian. Pak Lurah, dieu Pak Lurah. Duh. Saya rarang geus malumeun kolot da kieu. Pak Lurah tah. Serap. Awas. Serap kunaon? Motor ka Panon Dupak, poe. Serap. Kunaon? Turuban. Aduh, ari sugan teh pada geus poek. Kapan? Lain cek AB wae, cek abah oge lain kitu sih, Tuh. Bah. Sugan pada geus burit serap Tadi urang geus curiga. Heeh. Aya naon teh urang teh di pos mending ngagelong. Maruk teh iraha tadi gunulan. Aduh, duduhkeun merkuri meureun. Lain kamari ya tadi gundulan di dinya Aduh, tadi iya, si Gugun. Pak Tas ngalayat meureun nya. Menang salawat. Menang salawat tuh dicukur. Duh, ampun. Aya naon ieu ting rariung. Ah, ngobrol. Pak Lurah teh tas ti kieu biasa. Tas tititin ning Pak Lurah teh. Tititin. Heueuh. Cicing, cicing tah. Ieu mah sok riweuh kana. Ribut. Titin kunaon? Kapan teu apal abi ge? Teu apal eh. Abah, Henteu, henteu. Kapan nu ceuk ieu teh di karantina teh ning harita. Titin teh di karantina Anu tas mulang ti kota. Tas dijelaskeun kitu. Pangna di karantina. Biasa ku zaman ayeuna. Penyakit gerobak teh ning. Eh, Corona. corona. Oh, pan titin teh nyaba di Jakarta lain. Oh, Ini mulang. Mulang. Heeh. Oh, tai kuduna mah nu tas nyaba kitu teh di karantina heula kuduna mah. Kapan? Kapan heuh di karantina Ieu kurang gitu. ngopi teh kieu. Hese. Urang sok Urang riweuh. Jaga-jaga rah. Pade. Geus kebiasaan. Oh, kitu bener. Eh geus datang aki-aki. Geus kebiasaan apa? Pesenan datang. Aki-aki teh geus Tapi parah. pesenan datang. Mana? Kopi. Ieu, Ya atuh ai kitu mah Pak Lurah mah daya. Lima meureun eh genep. pesen sabaraha Genep. Itu ulah Lima, Pak Lurah mah lima. ulah. Sok we lah saya. Abah ge erek li ngopi mah. Eh, Ini masukan teh mulai Pak Lurah mulai abah. Ulah ulah Pak Lurah mah moal. Nya. Terus ayeuna lurah ka mana bari ka mana? Ayeuna teh aya perlu keneh Pak Lurah teh Nya, biasa, nya. aya perlu ka Sok RT ka dieu teh. erek nyampurkeun RT RT ka ditu nih. Oh, Pak Lurah ka Pak RT sakalian ieu Di gitu. mana ya? Pos Karena di dia. diuruskan ulah sing nepi ka karya tinggal ngarugrugkeun ieu mah. Pos Oh, teh. oh. Kemanakeun duit kas? Aya. Ya. Kan turuban tah. Oh, aki-aki galak pisan ke nya. Kapan tadi nate dijieun Lain. eta embung. Teh heula, ai bieu ka rarang rorongnya tapi seram cenah nya. Geus satu cuang turuban. Ya hegio lain nongkrong ngungkul kieu. Kumaha tuh? Tuh. Musola ngabanding cik atuh adan teh kudu kolot deui. Kapanya sekedap deui ngantos. Waktuna bah, Macan waktuna insaf. Nya. Oh, sok atuh Tapi Pak Lurah mah aya dah, aya perlu. Nya tuh. Mohon, Aya perlu. Sok wilujeng atuh Pak Lurah. Kade ulah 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 ngadeukeutan titin ka ditu Nya nya. nya nya nya. Amanat ti Pak Lurah Nya, nya. nya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bener bah. Anu hari tadi dongengan ku abi ning titin di karantina teh. Ah si Titinnya eta da ka Jakarta meureun kamari ka kotanya. Pan heuh pasti Toko di. heula ya. Ya atuh Urang sih sorangan sebenarnya nya. teu di karantina sugan urang mah. Ya. Hah? Atuh engke Naon? nunggu waktuna adannya. Aya abah ka mana? Bahaya perlu. Perlu ka mana? Ya Kapan abah teh tadi teh ka dieu meureun erek ka Oh, sok masjid. pan aya maraneh Nya ieu tuh adan. Oke, adan mah lah ku abi. Ka warung. Cing sargot heula euy. Ya tuh bah. Duh. Kopi, oh, mubah. Aki-aki ieu ya. Ampun teh. Rusuh. Ka warung, ka warung. Awas engke dikupingkeun sia mun eueuh. Siap, siap. Mun deden nu adan mah engke deden. Aya deden. Moal bisaeun pales. Assalamualaikum. Adan mah teu kudu palas, teu kudu azub. Aing mah curiga. Naon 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 curiga naon? Curiga lah aing mah. Siapa ujung-ujung Ngadenge titin di karantina, di karantina hari teh ka urang kan gitu. Ujung-ujung nguruskeun titinnya. Oh, Langsung ini tadi kapan datang masjid tadi teh. ka urang kapan hari teh nyebut segala rupa. Iya. Masalah titin teh gitu ya. Ayo langsung ente tuturkeun. Heeh. Abah. Heeh. Ya pasti ka ditu ieu mah. Heeh, pasti aing yakin ka ditu. Ayo beakeun kopina. Cik keneh. Adan mah kaburu. Kaburu adan. Aing moal adan heula mah mi, ami siga, ami kadengean ku si abah. Heeh tuh kita adan urang ka ditu nya. Curiga. Heeh, yuk. Ya kopi kumaha ka dede. Keun ka dede. Ka dede. Heuh, buru bisi balik manteng. Tah milu kana mobil. Heeh, mobil ka mana eta mah Exian eta mah. Motor kan bae di dia motor. Keun we. Deket ieu si Titin deket ieu. karantina aing teu apa. Telepon heula euy. Assalamualaikum, Tin. Waalaikumsalam. Di buminya. Nuhun, Bah. Bieu abah oge apal ti Pak Lurah jeung barudak Titin di karantina. Pan uhun geura pedah di karantina, padahal mah da sehat. Ai emam kumaha? Teu aya pan wah kitu besok di alanturan nih di luar. Geus getu dianturan ku abahnya. Engke canak di payunna terlas. Apan meureun abah ge ulah ulah ka jero. Nuhun atuh, Bah. Nuhun atuh nya, Bah, hatur nuhun pisan. Nuhun. Assalamualaikum. Nuhun yuk. Salam. Si, si Abah lantaran euy. Titin. Saya da aya duit mah euy. Barudak. Udah moal kacingalin iya. Moal liuk berarti bener si Abah kan. Terus enak kumaha? Sok intip sok tuturkeun. Ayo ayo. Sok tuturkeun we atuh. Keun sing nepi heula. Heeh. Kita katingalin. Ayo. Berarti benar ka si Titin nya. Heeh eta. Oh, guys, ayo, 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 ayo. Sugan, sugan mah ngalieu. Ampun, sekarang di bawah. Ya, lain. Heuh, nya aki-aki teh cik urang teh nya. Wah, pasti ayeuna gitu geger meureun nya. Hah? Doraka si Abah. Udah manehna ge ngabohongan engko nama rek ngiwatkeun. Jadi doraka kena si Abah. Ah, teuing aing masalah eta nama. Kurang atuh kurang. Cicing, urusan udah moal enak. Cokot. Rek digeroan bisi aya batur. Komo aya si Karnawi mah wah. Opaleun mah. Tin. Eta can korson di payun. Abah dianteran nembe. Mohon. Mohon. Oh, canak. Resek cenah orson. Digantungkeun sugan. Ah, ieu mah bohong euy, ngolo si Abah mah. Di dieu sugan. Eueuh. Tuh gandeng atuh anjing cicing. Tin. Halo Abah. Maha? Orson teh disimpenna di mana? Bet di payun eta dina tembokna pagar. Abah mah ngolo ih teu aya da. Na tembok teu aya terus dipilarian. Wah, mun nya teu aya. Aya. Teu aya bal, abah mah ngolo meureun. Lah piraku. Eh. Teu aya gentos we bah nya. Hayang kue abdi mah yeuh. Mun atuh sok. Hayang kuehnya. Sok diantaran deui ku abah. Candak geura buat ting rag-rag nu tadi ge. Atuh mun rag-rag mah peupeus meureun. Teu aya bal, abah mah ngolo meureun. Nya tuh abah rek meuli heula kuehna. Asik, nuhun ya bah. Heeh. Assalamualaikum. Ah. Wah, ning leungit. Wah, masuk ngabohong wae ieu minta kue, ngabohong deui moal nya. Cing, hayang apa? Oh, iya. Sama. Bu kudu nama deui es euy. Heuh, ke barinangan es. Cek aing mah pasti ka ditu deui da cek aing. Saha? Si Abah. Pasti, pasti. Lah, sok nyemuanya. Pasti ieu na eueuh meureun bebe jeung awewena teh meureun. Oh, heuh nya. Pasti si Abah Bisa osok tunda heula. Ieu kumaha? Tunda heula, tunda heula. Tunda heula osok. Aki-aki ek ngolo alah. Apa nama ek wae. Aing ieu. Kalah kopi geus ti. Suang kumpulkeun. Heeh. Lamun lamun ayeuna meunang deui. Heeh. Da pasti urang mah yakin feeling. Ngebet udah si Abah mah yakin. Teh lah tuh sok ngopi lah sakedeung. Ngebet lagi alabatan di dinya urang. Cek kurang bener nya. Itu sih, yuk ah, itu yuk. Ayo. Bener tapi ya kira aya gitu ya. Pasti aing yakin. Dagoan we ge cenah asa ayana gitu. Si rag-rag deui. Bos tadi. Assalamualaikum. Wah, soraan. Ya, kumaha Entin? Aya. Aya. Kue? Nya, aya kue. Aya kue. Abah mah meureunan sok sok ngolo wae ku abi dipilarian ge teu aya teu kapendak, korson teu aya, kue teu aya. Abah mah sok ngaheureuyang ah geus bungah-bungah. Nah, ngolo kumaha abah mun kanyat gogobrot bulak-balik ngantoran Titin. Eta. Henteu dina pager ieu tadi makana telas keun. Teu aya abah tos sabaraha kali ditingali ge teu aya, dina pager teu aya, dina tembok teu aya. Ok bohong Titin mah, ngaheureuyang. Abah nu bohong, ngolo wae Titin lapar. Titin mah jujur ya, aslina eueuh eta. Eueuh bang, lah abah mah sok ngabohong wae lah enggeus Titin marah, Titin mah lah enggeus teu lope deui ka abah. An jangan marah tuh. Jangan marah. Titin mah marah di gini-gini mah Titin mah enggak mau lah. Enggeus lah. Ngengkitung ke di kajen di antaran deui ieu na ku abah. Di paroman sopan can rapih. Antaran deui ah. Nah, henteu kaharti mah nya eueuh wae ah Titin mah. Bingung. Nah, ka mana tuh? Bohong meureun Titin. Aya ngaheureuyang eta mah ka abah. Supres. Heureuy. Supres meureun. Cek aing ge moal salah. Ngopi ngopi. Lain mi kumarengan. Kumarengan pas urang ka Bisi ditu. corona saroja ieu teh. Kue, kue, bener kue. Asli. Asli, asli ieu mah. Eh, ngalan eta eta tajuk teh tulus. Urang ka dinya we nya. Kopi deh. Ya, ya. Apa ya baturna Orson? Nah, aingnya. Si abang nya. Abang anu ngomong nya. Ya, emang nah, ya, ki, aduh, aing sirup anjing. Sirup. Lain-lain. Di mana? Di mana? Nah, cek urang oge. Naon? Ditah adan henteu. Ai tadi ah teu kakupingan nya. Oh, wah, ieu geus waktu nu kalah geus rek leuwihan. Sakitu pak cengkeng tadi. Kagok keur ngopi heula bae rek ya. Enggeus enggeus kumaha? Yo, ulah ting ambek-ambekan di ngopi ka dieu. Heula ya. Heula ya. Ngopi-ngopi naon Eh, kue, kue. Adan mah atos, Lin. Atos waktu adan mah atos. Waktuna adan geus ngebejaan batur salat. Tos liwat ayeuna tos liwat. Geus saeutik deui tuh geus leuwihan. Ah, menya adan deui. Entos atos naon? Puguh aing teh goblok. Oh, wah. Geus ayeuna mah keneh ngopi heula. Jelema goblok. Ya. Udah arek adan deui mah Kue, nya. kue, rek kue. Ulah ambek-ambekan. Kue. Kue enak. Nah, ngopi heula. Enak bae sok. Enak. Kue. Iya, anu ngirim. Asli. Aya nu ngirim dia ti kota. Rek. Numpang ka dieu. Ngirim. Urang. Berubah. Lain Moal teh eta adan. Ulang-ulang. Adan wae. Kakaren lebaran cenah, kakaren lebaran bah. Nu bonang dipercaya. Moal ngopi ya moal. Moal pung. Hiji-hiji ngasana tuh. Teu beuki nu kitu. Abah adan deui ta? Lain adan deui da acan maraneh. Deng lain kolot gitu ge teh. Nu sok ada abah baruna kumaha teh nu sok ada di tajung. Geus sarolat. Sok pulang ayo. Yuk. Ayo adan heula. Sing tarik, Bah. Hah? Sing tarik. Adan tarik mah teu meunang. Kudu naon atuh kumaha? Allahu Akbar adan mah. Bener ge ulah tarik teuing si cilaka. Dieu sarolat. Yuk, yuk. Wah. Mana ngahirupan deui di si Jaja eueuh. Oh, aliran. Aliran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eh, maraneh nya. Geus, Bah. Pira ge atuh sakedeung ieu. Salat mah teu lila ieu. Heeh. Ka dieu heula ya, ka dieu heula tuh. Ya, seepkeun kue, Bah. Kue jeung ngopi heula. Rusuh urang mah. Rusuh ka mana deui wae tuh. Mereka ka balong. Eh, nya tuh aya rusuh mah ya moal ngopi. Ka mana? Ka mana? Rek tuluy marab ka balong. Oh, ngawur lauk meureun, ngawur lauk, Bah. Geus burit geus rek sareupna atuh. Maneh geus burit mah sarolat tuh gawat. Ya, rek mulang abdi ge ketang, Bah. Ya, sok. Ari moal ngopi heula mah. Moal. Oh nya, sek. Oh, nuhun, Bah. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ngawur-ngawur bohong ka ditu deui cek. Ditu deui. Ka ka ieu deui. Ah, cicing deui. Buat teh geus ngawur ka balong mah ayeuna mah. Alah, aing teu percaya. Geus dumuk nyahoan yang dibawa ku urang Oh, sagala. iya curigaan pasti. Masuk yuk. Terakhir balik-balik yuk. Deng geus teh. Si Abah deui da pasti aing mah. Pasti royak ka ditu deui. Arek ieu. Sok bari balik we, balik we. Bawa we sok balik. Kopi ieu. Bi, Sok jongot deui. ya, gelas ya, Bi. Mohon, kira. Ya. Kita. Ya, eta kan kayak artos nama kudu. Oh iya, atas nama biasa. Eta eko marana. Rek tadi teh mulang. Jeung eta juga balanjaan si Abah tadi. Apa? Ngecek Ji, saha? da apan tadi ka Abi balanja. Ibur tong ibur. Teu apalan si Abah nanya. Karunya tuh darek balaka era karunya si Abah. Pan ngaturan itu di bawah. Ji, ieu sok ngaheureyan wae si Abah. Apaleun tuh dah ieu mah permasalahanana nya. Cicing ieu mah. Ek nganteran si Titin nya. Heeh, kapan? Di ditu eta ge Neng. Lah geus eta eta kopi. Sok sok tolong murah atuh ieu anak Cicing tong si ibur. Abah. Karunya. Ayo, ah, geus Pi. kolot. Aing mah curiga. Sing dinten teu ke eta. Belanjaan urang eta kue. Ting koronyong geus alah. Alah batan si Karnawi. Oh, nu sahulueun kehed teh. Diintip ku aing. Ayeuna mah teudeun ku aing intip awas ya. Rombongan sioman eta teh. Oh, sia aing. Iya. Abah damang. Mulai di mana, Mang? Abah mulai di mana? Mulai di mana pantas panggil jeung maneh di ditu? Tadi. Bade ka mana atuh? Bade asar heula, Bah. Maneh geus lewat asarna oge. Ya, acan ada atuh, Bah. Maraneh rumung maneh pemawana yo. Diajakan Budak tadi anyar maneh sia. Teu, Bah, henteu. Tanya nya Bah bener sih. Nya. Iya, iya. Anu mah diajakan teh di, Bah. Eh, tuh teh ieu. Aing geus curiga Ieu tadi. diajakan Deden tah. Tuh ih. Deden di Dudan deden maneh nyekel eta. Abi mah nyepeng hungkul. Oh, maneh berarti. Abi bade asar heula atuh, Bah. Cing, oh, eta mana sia? Asar. Oh, eta mana? Asar urang mah. Geus liwat asarna oge. Pamajikan abi bieu nelpon, Bah. Oh, pamajikan maneh mah keur ka Arab. Oh. Ayeuna abah kumaha atuh sok? Maneh rek kumaha? Eh, abi mah rek Mentak emosi. Eh, asar abi mah, Bah. Geus lewat waktuna geus sia teh. Iya, geus teleponan abi ya. Nuhun. Gitu, Abah bade di dieu kalakuan bae. mah. Sek atuh, bah. Lain kitu. Damai atuh damai. Gantian. Gantian Aing gantian. geus rugi gede. Naon ganti ieu gantian. Sok eta hargana sabaraha hitung. Naon wae bah sok. Abah Kue. Kue. Itu orson. Orson. Itu naon deui? Itu martabak naon? Naon martabak telur. Telurna mah ti abi we atuh. Rokok tilu bungkus. Telurna ti abi. Lah, geula bah geula. Rokok mah teu rumasa, bah. Gandeng. We mah nyokot iwung ke rokok mah teu rumasa. Ditambah-tambah kieu. Eh, ditambahan Usaha. Atuh sakantenan jeung kopi meureun. Entah kopi dua runtul. Aing nyeun aja abah mah. Oh, Udah gantian. Geus. Gantian. Ayeuna kieu, abah minta ganti. Heeh, oh. Ah. Aing teh sieun ieu aku maneh Teh sieun. gondrong ge. Teh sieun. Oh, semua di sini. Ku uing dibejakeun komo ke. Bejakeun ke saha? Eh, kananai. Kanana. Eh, ya. Bejakeun ka. Mending minta ganti, mending dibejakeun. Geus, sok bejakeun we, geus we. Suang gantian. Sok mending dibejakeun. Lain kitu. Allah. Allah. Oh, gitu-gituan Allah. Bejakeun. Lain kitu. Babejakeun. Ada abah. Ada abah. Dibejakeun. Malu lah. Sok we. Babejakeun. Bejakeun. Sendal tinggalin bejakeun abah. Ya cuang damai. Cuang damai. Cuang damai. Bejakeun. Yoman. Yoman sia geus kawasi Karnawi geuning. Yoman. Eh, abah dibejakeun. Abah dibejakeun. Dibejakeun abah. Eh. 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 Eh.